eyes, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Ayo kuncen kolecer ya. Kuncen kolecer. Jadi kumaha mak? Jadi bikin kolecer hiji-hijina kolecer aya ngaranan. Anu itu si neneng. Iya si boy. Allah. Taya tah tisuk si konyon. Si konyon bedakeun taya ngaran kolecer tah tisuk ngaranna si konyon. Iya. Yang jadi usum kolecer kumaha yang? Bagus lah. Udah anginnya ngalolecer, hemat waktu, kesenangan waktu, ke bunga, ngaramuter. Ya nyebuk aya nyebuk na usaha oge. Itu mau ngerengan wae usaha teh. Bener. Na usaha ge meliaran lah. Oh, bener. Hayang ya. Jadi usaha we kudu aya nyebukna. Teh kirang paling cang. Jadi suantena kirang bener. Jadi yang anu tegar yang bener paling karena kedah anu sae. Ai kolecer mah parantos sae gitu. Sebat kesebut golang. Kan kirang golangan. Aya aranan kolecer ya, aya aranan. Kumaha? Arana saha kolecer ya? Itu si balonyon. Ada si balonyon ya. Oh. Nama kayuna kayu tisuk letak. Tisuk naon mak? Tisuk letak. Oh, bahanna tisuknya. Bahanna tisuk letak. Kayu tisuk. Segukna seguk golang ngaranna si balonyon. Nah, ieu teh pengamat. Pengamat. Itu cara pembuatan kolecer tanpa mesin. Pakai naon eta? Pakai beling manual aja. Pakai kaca. Pecahan kaca ini. Jadi alatnya masih manual. Tapi suaranya bagus banget. Mana sangaran? Ieu sangaran aja. Dun. Hah? Sin Don, eta huntuna ka mana Don? Leungit Don. Leungit. Heeh, leungit. Aduh, ada ruas coklat teh Don. Heeh. Ayo sayo. Padil. Ha. Sakola can. Encan. Sudah sekolah teu? Encan. Acan. A few moments later.